Alhamdulillah ketemuan Pak Guru Abdi. Pak Guru baheula, aya ayeuna ge guru atuh Pak. Alhamdulillah. Iya atuh ya aku tadi aku sih nah. Guru non, guru badminton Pak, guru geografi. Guru badminton, guru geografi. Terus naon deui Pak? Aya deui Guru agama. Guru agama. Guru agama. Aduh. Jadi ini guru SMA ya, guru SMA saya di SMA 3 ya Pak. Geus aki-aki Aki-aki. 69 tahun. tapi berani keneh ngalawan genep 8. Aduh genep 8 mah hiji. Beda hiji. Ayeuna hayang ngalawan nu ieu cenah. Ngalawan genep 10 mah wani keneh. Genep wani keneh Pak. Tapi lamun catur wani. Lamun catur wani ngalawan nu ieu ge cenah ge. Umur 30, 20 gini ya Pak. Lawan catur bisa beulah. Bisa beulah. Lawan ku kiri sekalian. Persiapan tuh. Video Pak tuh ayeuna mah jadi konten kreator. Jadi nurutan ieu KDM Pak. YouTuber. KDM ge wah 350 miliar. Oh, naonna hasilna. Apal Bapak. Tepakan tuh. Tuh nu pinjam raketan nu ibet-bet. Nu enakeun. Rada bener cenah, nu ieu mah teu bener. Ya. Masih kuat ya. Umur hampir 70, 69 tahun. Gitu. Double